Emang heueuh oge sih amun mikiran kadinya mah. Mikiran jelema mah kan beda-beda, ha. Beda nyawa, beda raga. Ibarat saturunan kan, aya anu panjang, aya anu bengkok, aya anu gede, aya anu leutik, aya anu lurus, aya anu hideung, aya anu bodas. Sarua jelema oge mun mikirkeun kitu mah beda-beda. Ayu hanas, aya iuh, aya panas. Kapan urang teh teu ngarti sih ka jelema kunaon nya. Bet bisa mikiran hirup batur gitu tah. Sedangkan mikiran hirup corangan oge capek kan, teu maju-maju. Di situ-situ aja we kitu tah. Ciga cece kitu nya ari di warung mah di dieu we nagen teu ka mana-mana. Masing sabenerna ge bosen oge sih cicing di warung wae teh. Pegel gitu kan kaki mah mun hamil mah. Sebenarnya mah kudu jalan-jalan, refreshing. Cika tuh ya, kalau jalan-jalan atulah kali-kali mah nya. Ibu hamil gitu bawa jalan-jalan. Tah sakapeung mah sok lieur oge sih ka jelema anu kitu teh. Buat apa gitu mikirin orang lain, sedangkan hidupnya sendiri juga nggak keurus kan ya. Padahal lamun sirik, sirik kunaon, ngewa, ngewa kunaon gitu kan. Kudu aya carita nak we kitu mun kitu teh mah. Da urang oge bisa ngadapin ari ari puguh carita nama. Ari teu puguh carita nama kitu nya. Model sinetron dah itu puguh carita nama ah da teu rame di lalajoan oge. Begitu juga jelema sih. Lamun sabenerna mun sirik kita sirik lebah manana gitu tah mun aya carita nama meureun ku aing diontrog gitu ka gobrogna nya dipentog sekalian tah. Tapi teu nanaon lah, ngaranna ge hirup jelema kan beda-beda. Aya nu panjang, aya nu pondok, aya nu lurus, aya nu bengkok, aya nu hideung, aya nu bodas gitu hate jelema mah. Hese lah teu beunang ka kobet, teu cara laut, jero oge beunang ka teuleuman. Tapi hate jelema mah jero teu bisa ka kobet. Tapi lamun ngaranna beungeut mah buruanna hate. Lamun neuleuh beungeut si eta suranye, belum tentu hatena mah resep ka urang gitu. Sarua oge ieu jeung cece nya. Ayeuna ningalina beungeut mah ceria gitu. Teuing nah hatena mah teu nyaho. Oh teu gableg duit ieu teh keur balanja gitu tah nya. Ngadaguan bebeb manggung gitu saminggu 2 kali ge alhamdulillah lah gitu bisa dahar gitu urang teh nya. Nu penting jelema mah ngan saukur.